Ieu keting hirup teh ya Allah. Sawah dijual. Sawah dijual, bebek teh eueuh tinggal hiji. Aing kumaha ieu teh? Pabrik loba, na sawah dijieun pabrik. Ya buset. Aing lieur. Yang layangan aja gitu euy. Anu halus mah. Tapi indung bisa aya di dinya euy. Layangan euy. Budak. Wah, aing hiji melakeun. Nih, cicing euy. Ampun aing mah karek gabungkeun. Hah? Teu boga melayan, teu boga duit ye. Duh, bali. Terus hale? Ih, urang ieu mah. Ye. Urang caneng ieu karek manteng ah. Kieu layangan. Ampun bener euy. Kade begat aja. Kumaha cara? Batu batur teh. Hah? Itu naon sih? Kenur. Oh, kenur. Sabaraha sih meuli layangan? 2002. 2002. Murah? Mahal tuh sakitu mah nya. Atuh kumanya? Urang hayang beli. Urang teh hayang beli kurang layangan, tapi urang teu boga duit. Aya bebek hiji tapi Yang jual bebek. berahanya bebeknya. Mun yang ngalayan, layangan berah hiji. Menang hiji atuh. Berarti harga bebek 2.000-an meureun. Murah bebek. Hanya murah geuning bebek teh. Bebek kumaha teh? Selama ieu teh bebek teh murah berarti ya. Murah bebek mah. 2.000-an. Jual kabeh. Yang satu anu urang rek jual bebeknya bae lah hiji. Heeh mana. Yang itunya urang rek nyokot bebekna. Bener nya ye. Aku hiji bae. Baik lah aku hiji. Lah begitu gitu bukan duit teh. Salah dijualan sih. Situ gede. Hah? Gitar sahanya we. Iya wae kudu kurang jual Uy, aus uy. Yamaha deh, mantap. Wah, laku sabaraha ya? Ada yang ngomong 1,5 juta. Bawa gua. Tapi nggak gitar lah kedeung tapi bisa gitar kumaha nya? Gitu lah. Wih, mantap ya. Jual lah, guys. Tinggal layangan berarti coba ya. Eta gitar urang. Gitar urang tadi memang di dinya. Urang di dinya tadi ke gitaran ki hela we. Bisa gitu urang geus mangginang urang dulu. Nyambungna ka dieukeun gitar urang. Teu kieu sakituan aneh. Ka dieukeun Embung Ka dieukeun urang ieu layangan tadi. Mun meuli jual layangan bebek. hiji embung. Gitar urang ieu. Awas tuh. Bieu lah. Geus. Teu kieu teuing.